Abah tuh, oi. Di mana nih, oi? Wah. Eh, Nen. Pernahan mah dede dinya. Dia. Siap. Bus di mana itu? Dia, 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 dia. Nama dia ngaburit, Nen. Oh, ngaburit lah, harusnya. Allahu Akbar. Lain Abah tas di mana Abah? Di Serang ge itu ternyata. Di Serang? Jauh geuningan. Karena naon tadi? Karena bus apa karena naon? Di Serang tadi palidinya, Serang Abang pencaket di dinya. Make mobil sagala aing mane naon? Di palidinya. Eta pan Serang Abah mah di dinya di Lebak. Ah, mane mah? Apaan? Apaan Serang mah jauh atuh. Serang mah di Banten. Astagfirullahaladzim. Sawah. Sawah. Serang sawah. Ari serang teh bahasa Sunda mah lemesna. Ari sawah mah bahasa senengna. Aduh, Sunda teh serang Banten. Anja. Sawah teh. Siraku aing ditanya ker. Oh, bener nyekernya menyeting di Serang. Di Serang Banten nyeker ngiring sana. Bener. Salah batu orang salah. Salah wae. Aduh. Teka rasa puasa geus 20 poe we nya. Leuwih kitu. Oh geus kepala dua kalah lah. Tereh lebaran. Tereh lebaran. Heeh. Tereh lebaran. Sorangan urang mah teh geus anu batur. Batur naon itu? Panjang Abah ya di dia batur. Heuh pan. Heuh Pak Abah mah karek jol atuh. Heuh bangsa Sirian eueuh atuh kitu oh, tah. Beda. Sumijim baru eueuh. Hayu atuh urang ka Sirian we. Ah, eta urang keur hoream ka Sirian teh. Dicarekan ka mari urang ka Sirian. Ah, mane mana mane da. Eh, sebenarnya sok gara-gara wae atuh tepuguh-puguh ka Sirian nyarekan. Eta hek ieu deungeukeun tah salah urang di mananya ye. Kamari teh Sirian ajakan godin ke orang teh, Nen, cik beli nasi padang cenah ka itu, ke orang teh ini tetoh, ini beli nasi padang, tak hari balik-balik orang mau nasi padang teh, kakak dicarekan di Sirian teh, Nen nganu buntun kalau penyarekan ke orang, terus, nah mulai dicarekan, cenah pedang orang lila tuing beli nak, pat poe pat peting, pan orang beli nasi padang teh, wah, ay beli nak kemana mana teh? Ke Padang. Astagfirullahaladzim. Ke Padang kayak itu kan negarana. Atuh pan jauh jarakna ge atuh. Rumah nasi Padang mah loba di urang oge tukuduka itu ka Padang. Nah mane? Anja. Error teh. Asukan teh meulina ka Padang urang matak ini teh langsung ka itu ka Kota Padang. Halus, halus, halus gitu deh. Alah, ampun. Dompet harareng. Balik deket usumna aina mah tuh. Lebaran harus duit nyata. Harusnya duit. Lah. Tidak. Kalau kumaha deh ya, kudu dikumahakeun ya. Lamun dompet harareng gitu, da aing hayang aya leusian dompet teh. Oh ya tuh gawe atuh. Tahu. Yo. Makanya urangnya sabentar mah hayang bah, yang segala boga gitu. Ieu hirup teh bah. Segala boga. Tapi da kumaha dompet nang hareng nang segala boga kumaha atuh. Tapi cenah euy lamun dompet hareng mah aya sakamal cek saha da euy cek si Pratama kitu dikana kulkaskeun. Mana dompet hareng kana kulkaskeun? Heeh. Atuh beku. Heeh nya teh ngarti aing oge teh teh. Ah, yeur ah. Anjay.